hirup kumelendan di alam dunia menuju ngantosan giliran. Mudah-mudahan dalam rangka memanfaatkan Yuswa Sesa sambil ngantosan giliran panggilan di malam Isra'il dengan keagungan baginda Rasul hirup jeung kahirupan urang sadayana senantiasa terarah aya dina bimbingan rahmat ridho sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Palawargi sadayana, dina surah Ad-Dariyat ayat 56 Allah ngadau bismillahirrahmanirrahim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saudara Allah jeung teu ngadamel kaula nu agung ka jenis jin jeung jenis manusia angin pangkarna ibadah ka kaula. Ketegasan Ad-Dariyat ayat 56 Allah ciptakeun manusia balu karena ibadah. Allah ciptakeun manusia jadina adalah ibadah. Maka nu hadir wengi ayeuna lebet karena prosedur penciptaan keur ngabdi ku jalan kolabnya. Naon artina? Lamun ningali ayat sanes, saur Allah wa laqad karomna bani Adam. Sungguh nyata kaula geus ciptakeun geus ngamulyakeun keturunan Nabi Adam. Sadayana nu hadir, nu dihana, nu diluhur, nu sepuh, nu anom, ieu kabeh hamba-hamba mulia. Amin. Sehingga satu sama lain tidak boleh menghina, satu sama lain tidak boleh melecehkan. Naon artina? Ketegasan Allah, manusia itu adalah mulia. Nu paling kanan mulia, nu paling kiri mulia, pengker mulia, luhur mulia, di luar mulia. Ngan ieu jalmi abdi bere kamuliaan dibagi dua. Nomor kahiji aya jalmi bisa ngurus kamuliaan. Nomor kadua aya jalmi teu bisa ngurus kamuliaan. Salat lima waktu nu dicandak ku Kanjeng Rasul dina Isra Mi'raj, ieu salat lima waktu di satu sisi pandang hukum adalah kewajiban fardhu ain sebagai hitop taklim jeung usul fikih, tapi di sisi lain salat lima waktu eusina kanggo ngurus kamulyaan. Jalmi anu masih kene kuat ngalaksanakeun salat, jalmi anu masih kene istiqomah ngalaksanakeun salat, eta jalmi keur berjuang ngurus kamulyaan. Beres sholat, hirupna dunia mulia, di akhirat bakal dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nomor kedua, sagenap deui urang mereka sumpingan sasi anu mulia, penuh dengan rahmat, penuh dengan ampunan, ibadah wajib dibere ganjaran sunat adalah bulan suci Ramadan. Sadayana urang Cibubulu, urang Jantayan, Sukabumi, Indonesia, dunia ngalaksanakeun puasa sanes teu lapar. Sanes aya kuat nahan makan jeung minum, sanes kuat nahan rokok pikeun rokok, tapi ieu jalmi nu ngalaksanakeun puasa Ramadan, rumasa abdi dimulyakeun ku Allah, abdi diciptakeun jadi makhluk anu mulia, maka puasa Ramadan di satu sisi tugas fardhu ain, di sisi lain adalah keur ngurus kamulyaan. Maka anu cacah puasana insyaallah bakal boga gelar anu mulia ti Allah. Hamba anu mulia. Amin. Nomor katiga, peringatan Isra Mi'raj bumi ayeuna walaupun geus jatuh di bulan Saban, eusina adalah thalabul ilmi. Ieu thalab ilmu anu sifatna insidental atawa thalab ilmu anu sifatna rutin. Jalmi anu pasti kene semangat mencari ilmu, jalmi anu resep kene imonan, jalmi anu resep kene gaos, eta jalmi eusina keur ngurus ka dunia bakal mulia, di akhirat bakal dimuliakeun. Amin. Sabalikna, lamun aya jalmi waktu mingonan teu mingonan, waktu ngaos tara, waktu tulap ilmu tara, tingali ancaman Rasul,
dina kitab Fawaidul Waqiah ing sabati kutubin mufidah saur kanjeng Rasul asyadun nasi hasratai yaumal qiyamah rajul amkana talabul ilmi falam yatubu panripu-ripu na jelema di akhirat pangbalangsang-balangsang na jelema di akhirat pangsangsang-sangsang na jelema di akhirat urang cibukulu an aya waktu ngaji taradae di dinten maka wengi ayeuna syukur alhamdulillah ka Gusti ieu kabeh pamenteu-pamenteu calon surga amin lamun hayang ningali pamenteu ahli surga jalma nu rajin tolak atas jadi manusia dimulyakeun ku Gusti Allah jalmi dimulyakeun ku Gusti maka ibadah urang nu wajib nu sunat esina keur ngurus kamulyaan maka kamulyaan ti Allah disebut nabini wayana pupuk ibadah siram ku ngaji urus rawat pelihara sedemikian rupa agar kemuliaan tersebut diabadikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Naon margina simkuring mengawali pembicaraan ti dinya? Engal kene nyaos jeung santri pada asar di antawis ku diawasna adalah kitab Jami'us Shoghir bab huruf khob atanafi faidul qadir sarah Jami'us Shoghir juz katilu halaman 586 sampai halaman 587 nungalimayatkan hadisna Imam Hakim di hadisna sahurkan aja Rasul holakallahu azza wa jalal jinna thalathata asnafin wa khalaqallahu al-insa thalathata asnafin. Saur kanjeng Rasul, Allah menciptakan jenis jin tiga golongan dan Allah menciptakan jenis manusia pun tiga golongan. Kurang sih kuri maca hadis dia pikir terang naikkan pikir cakra nambah wawasan. Di mana ilmu naik, wawasan naik, pengetahuan naik, insya Allah pemasukan rezeki di Allah bakal ditayangkan amin. Di urang mane ari jabatan RT ari gaji yang cara kades. Gaji RT mah paling nakeun cenah 400 ribu bari itu nih nyopot bansos. Ari gaji kepala desa paling alit 3 juta setengah, 4 juta sampai 5 juta. Seorang RT anu per bulan nampi 400 ribu bisa penghasilan naik cara kepala desa jadi 4 juta 5 juta asal kuliah deh geus kuliah daftar nyalon kepala desa kan kudu meunang dan masami amplop MC di Mubalu gitu mana model kunaon urang kudu ngaos kanggo naikkeun pengetahuan kunaon urang kudu tolong ilmu kanggo naikkeun wawasan di mana iya kana guru dipelihara wa iya kana stain otomatis amin ya rabbal jadi jin sabar golongan hello manusia sabar golongan tak menang-menang gitu ya balik ka bumi carokena terus menang naon tiap roman menang tilu naon buka ada kaburunya nya tilu-tilu naon margina kanjeng Rasul mengedepankan jin karena Allah dalam andarian pun mengedepankan jin wa ma khalaqtu jin tidak wa ma khalaqtu insa kadua dina surat An-Nas minal jinnati jin Allah mengedepankan jin Nabi Muhammad mengedepankan jin karena mau tidak mau jin itu adalah senior urang. Karena itu pertama diciptakan ku Allah memang manusia naon heula. Jin heula, kedah ulah aya bahasa Cina urang usir, jin heula saha cicing di dunia make usir usir. Kedah eta sama-sama makhluk Allah ditobat ibadah. Nah, ieu jin tilu golongan, hiji sinpun hayatun wa aqaribu wa khosasul ardi wa sinpun karihi bil hawa wa sinpun alaihim hisabun wa liqo sawkan di Rasul
bapaknya bisa bapak ini paling tidak jeung naon jeungnya. Hiji golongan pertama jin itu adalah berbentuk orang, berbentuk ular, berbentuk skorpio kalajengki, jeung berbentuk serangga, serangga anu berbisa. Jelang urang cikukulu, hiji waktu penak jin orang, ulah ribut di paehan, bisi eta orang teh jelema naon. Dapranya diganggu batur nu ngakitu sok loba kajadian aya jalmi bego pas ditanya ditoyel naon. Eta ditoyelna geus bego komo ditampilinna. Kita geus teh. Kadanya punya bilih suatu saat penak jin orang, memang orang teh makhluk biasa tapi mungkin wae dengan dasar hadis Rasulullah we boleh jadi orang tersebut adalah jelmaan jin. Kedua, langir atau kalajengki. Maka eta kalajengki atau skorpio eta teh saurosku adalah bagian daripada jelmaan jin anu urang leutik resep ngalah pinalian ngepek. Ngalaman teu. Nomor katilu wa khosasul ar. Golongan jin aya bagian kahiji. Nomor katilu adalah serangga-serangga anu berbisa anu ngandung perah. Hiji ta. Hiji golongan jin teh berbentuk naon? Orang, berbentuk langit, berbentuk serangga. Wasin pun karihi bilhaw. Golongan kedua saukang Rasulullah, jin itu adalah bagaikan angin dingin, bagaikan angin di hawa-hawa, kos angin di luhur. Mentah sokaya bahasa korot nyai, hujan, sareup na magrib, api tongulin, bisi papane jin sane. Sane kalah teh jin ngan kolot can papane dingaran musuhan kan sane kalah. Pan kolot di urang mah kitu, di Sunda Indonesia. Kadengena sorang awewe disebutan naon? Kunti, kadengena sorang talaki, kunta, kadengena duaan, buntuma, kadengena lobaan, buntung. Jadi singgupir. Bentar, sebenarnya jalmi anu kasupan kemasukan jin tos angin-anginan. Memang jin golongan kedua bentuk angin. Ngan pikir di dia, urang cikukulu, urang cataya, di mana papenak jin jalmi kemasukan jin kasupan tong dirupiah tong dibaca akiasi namanya sok terkena maling kerana jin mungkin kasupan teh aing ge bisa tapi terkena orang iblis teh abu aja iblis teh leluhur jin ari iblis dosen universitas malaika aing ecek ecek esterasi. Rek dilawan ku ayam kursi pabeulit. Jeung-jeung teh mohon maaf bukan level. Nah, kan sadayana. Lamun aya nu kasupa, tong paning-paning aman. Sang Rasul dina Fathul Muin juz kahiji bab adat. Karangan Syekh Zainuddin Al-Malibari, muridna Profesor Fiqih Rektor Al-Azhar Kairo Mesir yang bernama Syekh Syihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Haitami dengan karya yang terkenal adalah Tupatilah sini kudisarahan kuhawasi sarwani. Di mana ayat jamak kasupan adanan cepil katuhu komatan cepil nama. Ngan di mana reka dan kasupan bukas kasupan ceklan di sikir adanan nyamuk. Jajal so udah lahir sunat di mana di adanan. Aya tempat angker warung diiseun toko tempat dilaku ada. Muh, da waktu adana pangaladangan wae. Gaduh caroge goreng ada tong ditembal. Ada. Caroge datang mamokan piring hiper kompor ditanya ibu nang tunggal. Allah Allahu Akbar. Jeung sampe naon teh? Oh, tempat tong ditembal. Sunnah. Atara pikaduh istri goreng adat. Mun goreng adat nanti heu puasana ge encan ari sadagi teu teu. Amburanya. Pak hayang geura baju gula. Hayang nu kena anu penuh bordel supaya
rasa salaman Idul Fitri sehingga butterfly hiber. Kupu-kupu. Nah itu sananya, bapak di mana kamu bojong goreng ada. Tong milawan istri bapak, karena gua disebutan double handle 4x4. Tara ele, tara. Ada. Berikut di mana jalmi kasurupan naona adana. Maka dina surat Fusila Allah memberikan apresiasi mulia kepada tukang adat. Waman ahsanu qaulan mimman da'a ila Allahi wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Dina tafsir Jalalain di mana ayat 8 man asukan atap di maidah di mana tidak ada seorang pun yang perkataannya lebih baik ketimbang jamaah nusok memandang ke sahawai nusok adan di Cibukulu, sahawai nusok adan di Sukabumi, wayana jami tersebut bakal menang penghargaan di Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Nomor ketiga, wasipun alaihim hisabun wa ikum. Jin golongan ketiga disebutkan di Rasul adalah jin yang akan berhak menerima hisab dan berhak menerima siksaan di Gusti. Nah, ayat anu dina Ad-Dariyat wa ma khalaqtu jinna ternyata nujukna ka jin golongan katilu adalah jin anu taklim ibadah. Jadi jin sabar golongan. Ya lo, hiji orai langir sareng sareda. Kadua angin katilu jin anu berhak hisab binaon siksa keun tong panyanting da eta balen alam urang ieu mah sabatas sawasan. Bagian kedua, wa khalaqallahu al-insana thalathata asnafin saukang Rasul, dan Allah telah menciptakan jenis manusia pun tiga golongan. Ieu hadir jeung nyayos asup golongan sabaraha isika jomjona. Karena yang seleran generasi kepala empat, upami jami guys kepala empat tinggali pesan Allah dina Al-Ahqaf ayat 15. Tongkat tunjuk. Di mana guys kepala empat sadar umur tinggal sesa. Karena standar di Rasul hanya 63. Lalu hadir usia 40 tinggal 63 kurangi 40 sesa sabaraha. 23 kurang 40 jek sep nanti kerasa koma sisa kalau rasa kuhani tegis 50 kurangi misalnya genap dilo kurangi 50 15 mudah-mudahan koma cipi beres jek kurang dek gusti anu 50 tahun jek sep nanti kerasa koma alut ayat 15 kalau rasa mengiaina yang hadir kena puluh pada temen deh nya kayak sekirin mamot tilu tahun deh. Tapi insyaallah miluan pilpres nu hadir teh geus 62 tahun nya pas kan di kalender bener beresan nu hadir teh geus 62 tahun 11 bulan saha 62 tahun 11 bulan tilu minggu rabu hari Allahmu. Tapi makmum maut jangankan kita manusia biasa, Nabi Muhammad pun meninggal dunia. Di ayatna innaka mayitun wa innahum mayitun. Jangankan Nabi Muhammad pencabut nyawa sekalipun suatu saat akan mati. Numa bungkus majiji kulluman alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wa ikram. Numa bungkus Gusti. Saur Allah dina Al-Ahqaf ayat 15. Kenjaman nulis kepala empat baca ayatnya. Menunggu Quran aplikasi di HP silakan. Quran tahun Al-Ahqaf ayat berapa? 15. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mal shalihan. Catatnya nulis kepala empat ya. Kepala tiga alhamdulillah. Tapi kalau lanjut nih, hiji pikeun jalma geus kepala empat an asyukur wayahna sing bersyukur karena nikmat Allah.
pikeun kepala empat, sau Allah kedah bersyukur karena nikmat maya, nu dagang teraskeun daganganku, nu tani teraskeun tanina, nu bisnis teraskeun bisnisna, nu kulit teraskeun kulitna, jeung sajabana, namarina nikmat badan lain usahakan, nikmat badan lain kuhaam, nikmat badan mah kusyukur. Dina surat Ibrahim ayat 7, wa idza tadarabukum la in syakartum la azidan. Catatnya hiji, kepala empat mah kada seueur naon? Syukur. Kadua, wa an amal sholihan tartu. Orang yang sudah kepala empat kada sibuk nyiptakeun amal soleh nu diridoi ku Gusti. Nomor katilu, wa aslih li fi dzurriyyati. Jamaah kepala empat bayana kudu mau persiapkeun anak supaya bisa mengestafetkan perjuangan orang tua. Nomor kaopat ini tutup jamaah kepala empat siap ngi wayana kada seueur istighfar, kada seueur tobat karena Ijrail datang teu pernah ngirim WhatsApp. Ya baca bareng. Upami kersatu ngaji, jangan mencari
ning yo naon teh. Lamun hayang kaluar tina belenggu binatang, lamun hayang ayah ulah hayang kemiripan jin binatang, cekal tadi ada yang tiba genep. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liyabud. Ayo doma mingguan ter. Tentunya kan kade kalau opsi pengguna pas rek mingguan ter. Ayo satu tahun itu. Ayo kita minggu hari pada hari yang kedua. Karena tiba di surah. Itu mah raja bantara. Raja bantara ketika ini adalah manusia, manusia sejati. Amin. Jadi golongan pertama manusia itu saw Rasul berbentuk naon seperti binatang. Nomor kedua, wasim pun ajisaduhum ajisaduhum bani Adam wa arwahuhum arwahu syayati. Saw Rasul nomor kedua, jalmi kesikna kesik manusia, cangkangna cangkang manusia, mukana mukan manusia, bentuk luaran jelma jeroan. Heu ari cangkangna Samsung Note 20 ari jeroan cicitir. Ari cangkangna Gongguan ari jeroan apa? Tanya-tanya deh. Mana contohna jalma anu ruhna ruh setan? Anu mesinna mesin setan. Seorang raja yang diabadikan penguasa Mesir Al-Quran Fir'aun. Ia Fir'aun di zaman Nabi Musa, Namrud di zaman Nabi Ibrahim, Abu Jahal di zaman Kanjeng Rasul. Itu potret manusia anu mesinna mesin setan. Suatu malam dina tafsir Maroh Labid atau tafsir Munir juz pertama karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, ulama kebanggaan orang Indonesia, lahir di Tanah Banten, pupus di Mekah, kuburan anak di Maklah, caket makam Siti Khadijah. Syekh Nawawi kenapa kebanggaan Indonesia? Karena Syekh Nawawi orang pertama, ulama pertama yang mampu mengharumkan nama Indonesia di level internasional. Karena Syekh Nawawi mampu menafsirkan Al-Quran 30 juz dengan nama Tafsir Munir atau Maroh Labid 2 juz. Ijewangi Fir'aun sare nyimpi, nyimpi nanti kan lain nyimpi papangin jengkuir, nyimpi istana terbakar, nyimpi gedung-gedung di Mesir kahuan, udang luas isukna manggil penasehat jeng ahli takdir nyimpi, ditanya ke Fir'aun kali takdir, beti kaulah nyimpi istana terbakar, gedung-gedung Mesir kahuan, apa maksud daripada mimpi tersebut? Cek ahli tabir, maksudnya adalah akan lahir bayi laki-laki keturunan Israel yang akan jadi penyebab hancur jeung tumbangna kerajaan Nabi. Luas tentu siang negir jabatannya Kang Aman. Ayeuna mah ada apa Kang undang-undang di kerajaan? Asukan catat semua perempuan yang hamil dari Israel. Kalau melahirkan bayi laki-laki, bunuh, harga net tidak nego. Lamun lahirnya bayi perempuan, hirupan. Hari tadi, mereknya malok kepala laur. Ayam hamil 6 bulan, catat 8 bulan, catat. Pas nyuruh ditungguan ke tentara Fir'aun, lahir lelaki, yudab bihuna abna akum wayastah yuna nisa. Anak lelaki dibunuh, anak awet dihidupkan. Sementara ibu Nabi Musa ke hamil tak? Ibu yang mana anu rela anaknya dibunuh? Akhirnya lahirlah Nabi Musa. Setiap ayah operasi yang tentara Fir'aun disumput ke nyorok. Hiji waktu ke ayah kabar telah ngadadak ayah operasi. Ia Nabi Musa ke Morokene dibungkus ke hidungnya, asukkan karena haul roti, tutupan kelebukan. Dia kan Morokene jero, ada uang orang.
ayah bukti kan analik deh. Al insan mahrul foto manusia mah tepat poho ibu nabi bisa hilang derne birun sede ren ngalaman loki ayah kesami ngebut ayah orok dimana tinggal ikan kamar gelayar tina ayinan gelayar ayah sede kesempatan ngebut orok di jalan aku lalu dipadangan sede dikukui lebu diriksakan dibuka eta nabi kusat kerorok imun ngekelipu cacat kulit sasenti tergerak bubuk salaman disebut najir khas keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada calon nabi. Entah di mana rek imuan, di mana rek rajaban, di mana wae niatna ngabela agama Allah supaya kebutuhan orang dicukupkeun ku Allah. Amin. Akhirnya rek ibu nabi bisa manggil tukang bas, tukang kayu, pangdamalkeun peti. Orang usah asungkan kana peti dipalingkan ke sungai Nil Muaya di Mesir. Ari Fir'aun resep nate mani di wahana. Kadanya resep mani di naon? Eta lain Fir'aun. Fir'aun mani di wahana teh kan jeung pasukanna bari silih akurkeun kemaluan. Mana-mana bingung kira-kira germani di wahangan rentang-rentang pikiran yang paling cepat bal cepat pengawalnya pas pampres tuan raja ayam paling tepuk ditinggali tepeti cana dibuka koi cina orang kira-kira buah iya udah agrek ngancur ke kaulah bunuh pas rek bunuh Allah gak tahu kira surat toha wa Allah itu alaika mahabbatan minni walikusna'a ala aini harita kene hati Fir'aun jeung hati Siti Asia dibere cinta ka eta urang deudeuh geus aku dari jeung anak angkat aya kitu tah akhirna Nabi Musa dipiara di istana tumbuh ageung masuk usia balita keur dipapan ku Fir'aun make kajemot jamot Fir'aun di dudut coplok ke majapan satu titik jem Fir'aun iya orang mereka usah eta jamot kau lagi bea pokoknya sama Asia urang bunuh jem Asia budak di warung-warung negeri bisa jem Fir'aun saya raja pokoknya keputusan akhirnya Fir'aun nyokok piring gua menghiji di isian forma bukan gua di isian bara api Jep Fir'aun, lamun iya korok, nyokot korna, dibunuh, asana, hinam. Lamun iya korok, nahuapkan Tuhan, dibiarkan hidup. Calikkan Musa, asaukan piring. Nabi Musa, apa? Mana benda-benda? Panangan antara kalau ngomong korna, ngaku Jibril ditahan. Musa, tong nyokot, eta selesai, mana? Eta korok Nabi Musa, anu regengkan pos pemain MMA siri sedek jim jibril entok marot mana dibunuh akhirnya Nabi Musa eleh mana-mana nyana Tuhan diwapkan begitu diwapkan sarap lidah Nabi Musa putus akhirnya jadi cadel aman Nabi Musa dibunuh jepir awan kalau bertindak deh kalau gak dibunuh ya ada Tuhan gitu. Ageng-ageng tumbuh usia remaja Nabi Musa kercalik di istana ayah ngagerohok di pinggir Musa bantuan cahaya abdi orang Israel mana jiwa nasionalisme abdi ngeleh gelut Musa korang kinti kan ayah kinti mah anak mas Fir'aun Israel jajahan kekeser karena Nabi Musa ngadengi jiwa nasionalis dipanggil eta urang kinti kan ditampili harita kene mau itu tampilingan Musa di hati gue cepret kene kubus akhirnya ayo laporan ke tuan raja orang kinti dibunuh Musa ku Musa wajah kena bunuh sekarang Nabi Musa di hari kosa kabur kamana kabur na kamar
bisa istirahat anak pintang kal kayu dan kaya pilihan akhirnya nungudan terus dikabarkan. Nah, waktu kanjeng Rasul Isra Saudi Jibril Muhammad turun dulu ayat nama Jibril sholat sunat buang kanan harap pintang kal kayu itu beres tapi sholat sunat naik kanan turun naros kanjeng Jibril. Jibril mau dipakai sholat hari naon tilas istirahat Nabi Musa disebut natabaru ngalap baro ketutup menuju istirahat Nabi Musa ningali alutan jalti ngantri rek ngalacai piket merek minuman doma nudi amon di antrian pertama sampai paling akhir pamugen kabe pangucina awewe duaan cik Nabi Musa naik batu malalang kita ima awewe ngalapri ngalabut minyak goreng disambungkan ke Nabi Musa neng punten nana batu manu kamon te pamugen neng ma istri mohon dah kena nama pamugen ngapun bapak tos bu api sebagai anak harus meneruskan perjuangan bapak itu anak hebat cik Nabi Musa nah hati ayat dirik sakit bener mata air nama aku kan batu badan kurang Musa diangkat ke dia batu badan kan ngeser langsung ke golontor pidato cek Nabi Musa hei para madian dia sumur khusus untuk dua gadis cantik kayak gitu matu gimaya weh yang pokulun hanya jalan pasoknya darah hanya kelihatan kawawet jalan-jalan ke kota cek kawawet makan dulu kan dan nyatunya di iman ya kata pemuda cikgu Allah akhirnya kan saya nutadina dia istri sopui jam salapan isa akhirnya mah jam opat asar kesukui cik kata istri AA ngiring yuk kapun bapak abdi rek berterima kasih cik Nabi Musa kalau rasa canda bang istri udah pinaon kan maaf pak kata istri tipayu duaan Nabi Musa dipengker kenapa dipengker maka ayah angin jahil enak roh KWP nyingsan lalu kurang itu makan banget amin datang doi Nabi Musa pada dimasuk cek Nabi Musa neng setop mapahan alat dipayu neng dipengker gitu pinabiyun sampai ada hati itu jangan mani jadi inti akhirnya akan saya dugi ternyata nepi ke hiji tempat ayah saung gubuk derita pas turuk salam nemu ka pantok adalah aki-aki anu wajahna penuh cahaya dan penuh aura ditaruh ke Nabi Musa pangersa saha kaulah Nabi Sungai alaihi ari ieu sing naik dua cek Nabi Sungai eta putri kaulah dua-duana oh singkat kata Nabi Musa cicingi dari sungai kuli ngamon doa kemudian ditaruh geus gaduh bojong can mana we Nabi Musa tara jaban pangarep na ge geus laku sigan we barokahna beda mana kanu cikal we Nabi Musa ku Nabi Sungai ditikahkeun ka putri cikal namina Supuro jadi istri Nabi Musa bernama Supuro beres nikah cik Nabi Musa bapak abdi sanes kebetah di madian tugas can beres abdi kedah ngelingan Fir'aun itu pemimpin terapu kenal Allah pertama janji ikhlas separoh akhirnya akan saya Nabi Musa pada berangkat cik Nabi Sungai atau saat sekedah bapak rek mahanan cendera mata ternyata Nabi Sungai seorang kolektor tongkat di kamarnya rupa-rupa tongkat ayo pas pada masih ke tongkat biasa tongkat istimewa yang berger nyanak tongkat dia tongkat istimewa yang berger akhirnya tongkat yang tadi pasti ke Nabi Musa cek Nabi Sungai pangan dia oleh-oleh di bapak yang bakal dapat nah oleh itu bapak tongkat di mana warisan para nabi warisan para rasul di mana tidak guna di Nabi Adam waktu di mana waktu setelah buah yang hawa dia di surga menolak kedahanan ketika potong yang Nabi Adam bawa oleh-oleh surga
Musa jeung bojongna dua. Baca ayat kana surat Thoha soter. Wa hal ataka haditsu Musa id ra'a narun fa qala li ahlihim kuthu inni anastu narun la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'alan nari huda. Nabi Musa ngapoekan dileuleuh ningali seudeuh ka beulah badan paya teh turukan jeung Nabi Musa teh ngantos di desa kedap aa rek ada bal kobas teh obor pangisap beukeut ternyata lain seuneu tapi nur Allah. Nabi Musa dibuka hijab Masya Allah pahlawan laika inna kadil wa bil qodas itu Musa buka dua sandal anjeun sabab ieu tempat suci matak sampai ayeuna di Cibubulu moal aya jadi ka jero masjid make sandal dibuka Allah naros wa matil ka biyamini ka ya Musa sorok Musa eta naon aparangka tu iya asoya atawakkal alaiha wa usmiha ala qonami wa li fiha ma'arib ukhra gusti ieu teh inten ti toha parantian qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a qala khudha wa la takhaf sa'iduha siratahal ula wa yadaka ila janahika tasruji bayto amin qulis inna ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra idhab ila fir'auna innahu tagha Musa eta inteun alukeun panjalukeun jadi waray Nabi Musa keun asukeun deui panangan kana sumur waray harita keneh jadi inteun deui kadua dampal leungeun anjeun asukeun kana kerah baju dikaluarkeun dampal panangan Nabi Musa moncorong pos matahari kumaha teu berangkat juk dakwah sawai Musa gusti aya permohonan naon qola bae cepet rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu itu dua Nabi Musa sakabe sakinya kiai masih ngalaman dijajah mah eta hayang capeta cing Nabi Musa qola rabbi syrahli sadri gusti lapangkeun dada abdi dan dakwah minuman mah bener loh kata-kata pemilik supaya loh dan minuman kayaknya kawas ini pasti ada lagi pemajikan capling pasti kadang-kadang masyarakat jadi tumbal bulan-bulan dihantam kan kedua buaya sirli amri gusti permudah urusan api pula macet di jalan pula ya masalah nomor katilu wahlul mukdatam gusti bebas ke belengkung lemah api api cadil akibat kabuap ke rumah kurulen Masya Allah ya Musa kon putih tasuklah kaya Musa hari kakir lagi Musa dicapetan ke gusti berangkat dakwah ke Fir'aun ternyata tiga warung ngan jajakan ke tukang sihir 70 kurang kami ucapkan amanna di Rabbil Alamin Rabbi Musa wa Harun akhirnya lagi Musa kuribunuh ngabebaskeun Bani Israil mentok di Laut Merah kabudak Fir'aun akhirna ujung sejarah secara singkat Fir'aun binasa lain kubom Ukraina Fir'aun binasa lain kuruda Rusia tapi kabesekan hinana penguasa gagah jiraha Fir'aun pilek Fir'aun teu pernah hirup tapi Fir'aun maotna hina kabesekan ieu hadisna mantawa doa kepada Allah barang siapa yang rendah hati derajatnya bakal tinggi ke Allah wa man takabbal kepada Allah barang siapa yang sombong congkak tidak siap melaksanakan perintah Allah siap-siap bakal dihinakan ke Gusti mana be kurang baca kabe aja namun mawat nanti kurang betul jadi gini kurang itu nugeran aku mau teh kalau kabe pertonton beda mengenai pantas saya tahu kuku seragam di helikopter beda iya mah maut nih kecorong maut kabesekan coba abu jahalnya kan maut nanti di babetan manuk sakitnya nengi batu bawa manuk eta teh jadi contoh sahawai nang lege mung sholat mung puasa padon mung ngaji eta siap-siap bakal dihinakan ke Gusti tapi berapa punya kene kesiapan insya Allah bubar nilai acara sangat lupa permasalahan orang bakal direksikan ke Allah subhanahu wa ta'ala nomor kedua hajat cita-cita orang bakal dilaksanakan dihasilkan ke Allah
nomor katilu sa Rasul wasit pun pidilillah yaumala dilalilah dilu manusia golongan katilu manusia akan bakal menang jaminan spesial ya Allah bakal menang iuh-iuh aras gusti sahat adalah jalmi anu istiqomah iya kana budu wa iya kana senangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.